Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun ramang makanca Abah oge Kang Kevin. Alhamdulillah. Dina danget ieu aya hibar pangdoa ti sadayana. Mangga madep kum kasadayana wargi-wargi Abah wadi Abah saalam dunya. Tangtos nu paling pokok rupina ka wargi-wargi ursun urang Sunda di manawai ayana. Atuh ka luar ursun oge ari anu ngartos mah kana basa Sunda mangga nyangakeun. Mangga kanca urang keur yeuh deui. Asmarani males pati. Biasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka tapi tetela teu cecel teu bocel perbawa ilmu kawadukanana beki leuwih anu tarung beki ragot anu antukna silih sered sineredan silih banting silih gebot itu ieu pada tagen tangguh taya nu tatu ah duit ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Tetela. Najan sial awewe, tapi lain lawan jore-jore. Tapi najan kitu aing tetan eri jajaten deuleu. Jauh keneh kana ngaprek jawer ngeunar jangjang mah. Hayo setan, urang tuluykeun deui. Bah jahilu nangtang bersarepet we mesat gobangna anu ngagudlap herang tandani kacida seukeutna. Hah. Untuk kalah kabibir jahilun. Kami oge mau ngengken osen, mau luntur jajaten. Ayo, rek ngegunakan pakarang oge. Hamu burung di ladenan. Parasot, eh. Asmarani ngalahan pedang na anu lulus. Nu dibelitkan kena cangkeng. Jadi, pamageh beber. Kiu. Gobang bah jahilu disabatkan kena beheng. Kerebat. Lir kilat tatit. Terang, terang. Dua kali diadu. Sorana ngabelen terang, tarik pisan. Nepi kabijil si lalatu. Duruk-duruk. Bah jahilun mundur tiba baranting. Dumeh pedang asmarani. Anunya lulusnya panjang teh. Congona lir hulu orai welang. Rek macok genggerong. Demerapna ke bah jahilun. Lain deui ngaranjugna. Puguh gobangna sasat teu bisa dipake nakis. Congo pedang anu geus nyantong kana genggerong. Aduh. Bah jahilun ngagerok lirih. Dumeh kumis nanu baplang sangga dulang teh disabet ku pedang asmarani nepi karumpung kencaka tuhu. Kanca dangu ku kajadian kitu teh. Pikeun bah jahilun mah nandakeun yen gerakan jurus orai welang teh lain lalawarakeunan. Manehna oge ngarasakeun kumaha hebatna eta gerakan jurus orai welang. Untung sakitu oge. Asmarani masih keneh mereka sempetan. Nepi kangen ukur kumisna wungkul anu rampung. Nah gening. Anu kasohor weduk. Lihat kulit das tulang teh. Hari kumisna mah. Uduh rapuh geningnya. Ken. Engkai masa kalian ku kami urang cukuran. Sebel sudah. Kita nenjok kumis curi wis gitu mah. Sakalian ke bulu kelek na oge rek dikurud bongan heok na ni bau jurik jarian.
Asmarani teu kapalang moyokan Mbah Jahilun. Wah, montong bakal gede hati sajuring kuris. Aing tetan ereh tetan keok. Tapi sabalikna, urus sia ku aing rek dipake parepeh unung gede dulu. Mbah Jahilun lain deui nafsuna ngabudaya tikal 10. Dumeh asa dicacampah ku budak satepak bari awewe deui. Sakilat gobangna dibulang baling rek dipake nyacag badan Asmarani. Tapi Asmarani anu geus nyaho kana kaampuhanana eta gerakan babad alas. Sakilat manehna mundur bari leungeuna ngodok sakuku tangna. Blem we aya nu dibaheum. Waktu Mbah Jahilun terus ngangsreg, dumeh Asmarani siga nu atar. Sakilat ku Asmarani dibura lebah beungeutna. Akibatna lain deui hebatna. Mbah Jahilun nepi ka ngayap, matana teu bisa dibentakeun. Waduh. Urang aya si licik, ha? Licik sia. Mbah Jahilun koceak dengek. Matana ditungkup ku dua dampaleungeuna. Mah nya. Eh jago tukang bobok, tukang tarok, tukang kokorobet kanu denok, make jeung kocak dengek. Bahadis we bolon mentak hejo. Pirau ge dibura ku buah saliara. Moal nya karasa nyeri. Mun lain Andika jelema epes meer mah. Sabot Mbah Jahilun gigisik bari nahan kapeurih matana. Sakilat Asmarani geus nyampeuk sarta pedang disabetkeun kana totopongna. Ari bret ari palanyon we iket hideung Mbah Jahilun amuradul. Kitu deui bukna anu panjang digelungkeun teh jadi purutul. Badis we menang nyukuran. Lamun lain buuk Andika mah Jahilun. Buuk teh ku kami rek pake sobrah. Asmarani beuki mapanas Mbah Jahilun. Tapi Mbah Jahilun nu ngarasa wiwirang di kolong catang. Nya gede, nya panjang. Lain deui amarahna. Tapi teu daek udah aduh. Ngan rap bae si dakep sinuku tunggal. Mepet bayu pancadria. Tadila gelabu we angin puyuh lilimungan. Tatanggalan nepi kapabuwis. Tekung silila. Gelebar, gelebar. Ting sareot manuk-manuk aya kana puluhna. Hihi beran. Bareng jeung pabuisna tatanggalan katebak angin. Cle, cle. Manuk-manuk teh areunteup dina dahan-dahan kai. Sioreng manuk sit uncuing anu satuluyna ngarelak di sarada. Tumerapna kasakur nu ngadenge kacida mata keungna nepi ka ting puriding bulu punduk. Depi ka kitu na teh si Jahilun. Tetela Andika teh lain jelema lain manusia. Tapi sidik setan balongkotan. Dewi, Kibagira, Hali, malunur, malunur. Cek Aki Surawani bergeriam we ngadoa. Dua dampaleungeuna ditamprakeun. Nuh, Gusti Nu Maha Agung. Mungka Gusti abdi nedak pitulung. Gusti nu kagungan sadayana kaayaan di alam dunya. Gusti nu kagungan hirup, Gusti nu kagungan takdir ajal. Sakumna makhluk nu aya di alam dunya. Kitu deui jin setan, mung Gusti anu kagungan. Mugi Gusti ngalirenkeun maksud jahatna Ki Jahilun anu ngawakilan setan. Gereum deui Aki Surawani gegereuman. Ayeuna mah teu kadenge ku batur nu aya di dinya. Dak dumadak. Angin nu sakitu ngagelebugna nepi ka tatangkalan pabuis teh. Kitu deui manuk cit uncuing anu tadi ngarelak di sada. Las we leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Pog we tumrapna ka Mbah Jahilun lain deui ngaranyugna. Reup di manehna peureum bari babacaan jampe pamake. Tapi sidik taya naon-naon. Malah manehna ujug-ujug koceak dengek bari adu gelajar gugulingan. Sarta ngutah-ngutahkeun getih hirup lalambaran. Sabot kitu, anak jurela, cilom. Aya nu laluncatan ka tengah pekalangan.
Soreng basa geni jeung Naratama. Basa geni nupang heula luncat ka tengah pakalangan, langsung muru ka Asmarani. Sedeng Naratama di ayonan ku Ki Bagira. Asmarani, sia geus ngakaya lanceuk aing ki Jahilun. Ayeuna keneh, sia kudu nebus dosa deuleuk. Ku aing pasti dipodaran. Nara, hayo podaran kabeh. Montong aya nu disakeun. Basa geni ngahucuhkeun ka Naratama. Geus kitu mah der we. Naratama ngadu jajaten jeung Ki Bagira. Sedengkeun basa geni di ayonan ku Asmarani. Najan ku Aki Surawani dicareke, tapi Asmarani tetep wae maju. Dumeh ngarasa manehna anu rek diarah pati ku basa geni. Kolebat. Basa geni ngolebat. Panarajangna lir banteng bayangan. Gobangna diputer dina gerakan kolecer mui. Sing saha anu mireungeuh pasti ngabirigiding. Kawantu sora gobang ngahiung lir bangbara rek nyusup kekembangan. Tapi pikeun Asmarani anu geus toh pati jiwaraga. Es tuning taya kagimir. Hatena buleud, teu unggut kalinduan, teu gedag kaanginan. Sarepet we. Bedangna dicabut, kuleungeun katuhu. Sedeng karembong cindewulung dicekel kuleungeun kenca. Trang trang. Gobang jeung pedang diadu sababaraha kali. Akibatna dua pakarang tingguri nyai. Tapi saurang oge taya anu mundur satunjang beas. Es tuning kaayan saimbang daya tahana. Sagala ilmu panemu jampe pamake diketrukeun ku basa geni pikeun mateni lawana. Kitu deui Asmarani. Sagala rupa ilmu panemu dibijilkeun. Boh nu meunang guguru ka Aki Pituina. Nyaeta Aki Surawana almarhum. Boh ilmu panemu anu ti Aki Surawani. Dua lawan ngadu jajaten, beki jojo, taya nu kabeunangan. Sagala rupa jurus anu ampuh geus dikaluarkeun ku basa geni. Taya hiji oge anu mempan. Kitu deui Asmarani, nepi ka ngarasa teter. Dumeh musuhna sakti lain kaulinan. Gagah rosa lain dalawrakeuneun. Kolebat. Gobang basa geni ngolebat lir kilat. Rek nigas beuheungna Asmarani. Tapi Asmarani sakilat ngagentak ngajaul ka luhur. Sartangan gerewal we. Karembong cindewulung meulit kana beuheung basa geni. Ogoh we. Pikeun basa geni mah lain deui ngaranjugna. Teu sangka wewesen nu jadi lawan kitu pamolahna. Najan manehna geus kacekek ku karembong cindewulung. Tapi ngagentak maju dina gerakan walang sungsang. Sedengkeun gobangna disabetkeun kana beuheung Asmarani. Tapi anak belesat teh aya batu nu tenggorkeun. Aduh. Basa geni ujug-ujug ngoceak sarta gobangna meceleng jauh naker. Lain deui rewasna Asmarani lantaran kituna teh lain kumanehna. Red ka Naratama. Si horeng pagaweanna Naratama. Tumerapna ka Asmarani lain deui kagetna. Malah hatena jadi sumeblak, jadi ratu tutunggulan, asa napak asa henteu. Tapi lantaran kerenyang haripan lawan anu kacida hebatna, Asmarani teu lila beda rarasaanna teh. Ngagentak manehna luncat bari nejeh dada basa geni ngan tetela. Nu ditejehna teh lain jore-jore osena. Buktina teu kerel-kerel acan. Asmarani kacida panasaranana. Sakilat luncat bari ngagempurkeun jurus gugur gunung. Jebron, jebron. Peureup jeung sukuna dipake ngagempur sirah jeung dada basa geni. Akibatna lain deui hebatna. Asmarani nepi ka ngabeulenyeung sasat nambag lir ngagempur benteng karet. Blak, we nanggarak bengkang jauhna sabara tumbak. Sedengkeun basa geni ukur ngagigeug lir lang layangan gedeg. Pogo dihanca dadana jeung sirahna. Kurang-kurangna daya tahan mah. Boa geus kumaha.
Sabot kitu, Ki Bagira anu keur jojoh sili arah Pati jeung Naratama. Kacida ramena, daya tahana jeung jajatena saimbang. Sabrut. Naratama narajang ngagunakeun bedogna dina gerakan kulecer muwi. Sedengkeun peureup kencana jeung dampal sukuna. Terereuh neangan sasaran gempureun. Rokaya. Ki Bagira anu memang geus leuwih loba pangalamanana. Bisa ngepeskeun sakabeh panarajangna Naratama. Hehehehe. Bagira. Tiba reto Andika teh ku aing diteteangan. Ayeuna urang sapatkeun we. Lamun teu Andika nu jadi bugang, tangtu aing nu modar. Naratama anu memang musuh bubuyutanana Ki Bagira, rasana nguntup nguyup. Dumeh bareto oge Ki Bagira teh teu bisa nahan kakuatan Naratama. Memang waktu Ki Bagira jadi anak buahna Ki Sapta bapana Naratama. Kan Naratama teh taya meunangna. Tapi kiwari sanggeus Ki Bagira ngaguru ka Aki Surawani kaayaanana jadi saimbang. Tapi samemehdar Naratama neruskeun patelakna. Basa geni anu meunang kasempetan pikeun nyeunghap ti Asmarani ngan peuleusat we nyampe ka hareupeun Naratama. Puguh ti tadi oge manehna geus nyahungeun. Yen anu boga peta laku demit maledogeun batu ka manehna teh nya muridna pisan. Nya eta Naratama. Nepi ka gobangna meclem. Atuh ngan goplok we pipi Naratama teh ditampiling. Nepi ka Naratama ngoceak bari nungkupan beungeutna. Puguh sasat tampiling nu dieusi ku semu gunting teat. Mana pantas we. Naratama nepi ka kocak dengek. Beungeutna tutung sarta les we kapaehan. Pek rasakeun ku si Naratama. Kitu tah akibatna jadi murid murtad teh. Rek biru kamu susah teh ha. Cek bahasa geni beregidi we. Awak Naratama teh dijungjungkeun sarta ngan belesat teh dibantingkeun. Nepi ka ngabelesat ka pelebah tangkal kai. Sabot awak Naratama ngabelesat teu kanyahoan ujug-ujug kolebat we anu ngolebat sarta gepwe awak Naratama disanggap ku nu ngolebat teh anu teu kanyahoan di mana jolna. Buah-buah. Iya teh. Teu kebat eta aki-aki nyaritana. Nu tayalian eta aki-aki teh Ki Masri guruna Windu sobatna Bah Janur. Ki Masri teh memang ngahaja miang ka padepokan Sanggar Waringin di Gunung Tambak Ruyung Ciwidey. Maksudna rek maluruh muridna nya eta Windu anu cenah rek ka Cihawuk neang bebenena. Tapi geus aya bulana teu jol mulang. Lantaran hari wangen, Ki Masri kapaksa wae indit rek neangan Windu anu jadi muridna nungan hiji-hijina. Tapi barang datang kalebah Cilanggeng. Ti kajauhan keneh kumanehna teh kadenge aya nu hoghag parasea. Agentak we. Kumanehna teh disusud. Ari breh tetela aya nu keur galungan. Dina rongheapna kalebah tangkal kai kabeneran badan Naratama ngabelesat dibantingkeun ku basa geni. Anu saterusna disanggap ku Ki Masri. Sabut Ki Masri ngagulanggapeun Naratama anu beungeutna tutung hideung tapak tampiling semu gunting. Basa geni jojoh deui patelak jeung Asmarani. Waktu basa geni mentas ngabantingkeun Naratama sakilat geus ditarajang deui ku Asmarani anu ngagunakeun pedang nu kacida leuleusna. Ditarajang sababara kali nepi ka jiga anu jurus jeres congo pedang teh ngacak-ngacak badana. Tapi basa geni teu kerel-kerel, teu cecel, teu bocel. Malah sabalikna. Antukna pedang Asmarani jadi macleng. Sabab waktu Asmarani nyabetkeun pedangna kana cikorolawana. Basa geni ngalegot dina gerakan urai gibug. Sarta sakilat dina pasangan serong najong pigelang Asmarani. Nepi ka pedang macleng jauh naker. Ngan untungna teh ragrag hareupeun pisan Aki Surawani
anu keur nanggap muridna Bitotama jeung Mbah Sageni. Sabot Asmarani keur jojo ngadujajaten jeung Mbah Sageni. Kibagira oge geus deur patelak jeung Mbah Jahilun. Puguh sarua dedeganana. Satanding lir kuda pepasangan, lir munding rarakitan. Itu ieu pilih bobot pilih tanding. Tapi lila-lila mah kanyahoan. Kibagira jiga anu cebleh eleh wawesen. Kitu teh mah Mbah Jahilun teh lain lawan enteng-enteng. Puguh jadug anu kaceluk kaun-aun. Anu langka tandingna. Hahaha, montong kembali cetan siang, siaran. Hah? Juri kata, di podaran enawe ku aing. Bungan siak umawani ka aing. Hahaha. Mbah Jahilunnya kakak. Hatena geus ujub we, yen Kibagira nu jadi lawana, pasti binasa. Sebrut, Mbah Jahilun ngirimkeun peureupna anu ngahiung bangbaraan bakating ku tarik-tarikna. Mangganing beureupna sagede jeruk bali. Ogoh we, mani nyuruntul pikeun mepeg tukang irung. Tapi orang kaya Kibagira oge geus sayaga. Sarta dina ngepeskeun panarajang Mbah Jahilun, sakilat Kibagira ngagunakeun gerakan ku yang ngelolep. Jarak Kibagira ngelolep kabawa ku ngareundeukna badan. Plos, peureup buleud Mbah Jahilun ngeplos poos, henteu keuna kana sasaran. Nah dan kitu sakilat dampal sukuna anu jebrag turorombeheun teh geus ngahiuk rek dipake na jonggado. Ogoh we, tumrapna ka Kibagira lain deui ngaranyugna. Nepi ka manehna kapaksa we kudu ngajaul kaluhur nyingkahan dampal suku Mbah Jahilun nu rek ngoromeoh gado. Hehehehe, teh ani kata pinter olah batan pecang, pelit olah batan kancil. Tapi ulah waka gede hate dulu. Aing mual waka mere hate. Satung-tung sia cacan kojor digorok genggerong naku aing. Mbah Jahilun sarepet mesat gobangna anu ngagurilap bakating ku seukeut. Tumarapna ka Kibagira beuki ngaranjo gue. Puguh kumanehna geus karasa uyah tarasina. Yen Mbah Jahilun teh leuwih unggul batandirina. Ras deui Kibagira kana lalampahanana manehna bareto samemehna ngaguru ka Aki Surawani. Kagambarkeun dir bioskop dina kongkolak panon sagarupa kasalahanana jeung kajahatanana nukung si dipigawena. Duh bre narembongan. Buah-buah ayeuna aing cilaka diri teh sabab lamun aing jecir bisa kumahan teuing erana ku paguru. Tapi ari disangareupan tetela kacira beuratna. Kibagira hatena norowéco. Sabot kitu Mbah Jahilun geus sabrut we narajang deui. Ayeuna mah gobangna anu ngahiung dina gerakan babad pacing. Tumarapna ka Kibagira nepi kalalenyapan. Waktu Kibagira jojoreratan miceun sarta nyinggahan panarajangna, Mbah Jahilun anu ngagunakeun gobangna. Kareret ku Asmarani. Ogoh we tumrapna ka Asmarani lain deui hariwangeunana. Ku kituna jorela teh Asmarani ngajaul dina gerakan kuntul mumbul. Sedengkeun karembong cindewulungna disabetkeun kana gobang Mbah Jahilun. Sakilat dicentok palonyon we. Gobang lesot dina dampaleungeun Mbah Jahilun. Curalit. Asmarani poksai dina gerakan dadali nyamber anak hayam. Jebron. Dampal sukulna dipake najong punuk Mbah Jahilun. Waduh, goblok sia. Saha? Mun ngabongan aing teh, saha? Mbah Jahilun humarurung. Bari mali ka hareup, tetela ka bireungeuh. Asmarani anu kakarek jelik nincak taneuh. Mamang, hayo lawan deui. Asmarani ngagorowok ka Kibagira anu geus sidik lemor deui lawana. Kibagira miheulaan narajang dina gerakan gugur gunung. Peureup jeung sukuna digunakeun dina jurus-jurus anu kacida bahayana. Tapi Mbah Jahilun oge anu memangna geus ujub yen Kibagira teh lawan enteng. Ngagentak
mapag panarajang Kibagira. Tuk tuk. Dua lengan jeng dua suku Kibagira jeng Bah Jahilun diaradu. Akibatna kacida hebatna nepi kaduanana pada ngajarejek mundur dua lengkah. Tecela euy, andika teh kunyuk padu boga tanagan hulung wayan oge. Tapi ulah waka gede hate deuleuh kunyuk. Sabab ayeuna keneh ku aing rek dikirim ka neraka deuleuh. Bah Jahilun nya kakak bari ngancam Kibagira. Eh, montong kalah susumar Jahilun. Deweke moal ngejat satunjang beas. Najan andika ngagunakeun ajian curig jarian oge. Kibagira kalah kanantang. Ya bener, mending oge andika sotorok kojor. Bah Jahilun sakilat geus narajang deui. Dua leungeuna digempurkeun patutur-tutur. Sarta dibarengan ku dua dampal sukuna dina gerakan gelap ngampar. Jabron! Badan Kibagira kabeunangan ku gempuran peureup ka tuhu. Waduh! Kibagira ngagoak bari ngagentak meubeutkeun maneh dina gerakan gorentel monyet. Badanna ngagereleng jiga nu gugulingan. Atuh, lain deui Bah Jahilun kagetna. Dumeh gempuranana ngan ukur peureup ka tuhuna. Anu kena kana sasaran. Sedengkeun gempuran peureup kenca jeung dampal suhu kenca katuhur mah kabeh oge poos. Sabab Kibagira kaburu ngabebeutkeun maneh dina gerakan gorentel monyet. Tapi dasar Bah Jahilun geus kacida amarahna asa dicogado ku budak satepak. Ngagentak manehna muru bari ngahembatkeun peureupna deui pikeun meupeuh sirah Kibagira. Anu kakara ngagurinjal hudang. Norok aya. Kibagira oge teu sudieun ari kudu sirah remuk digebuk musuh mah. Ku kituna ngagentak manehna nyerong kuda-kudana. Sarhea tes tes. Leungeun Kibagira diheumbatkeun kana pigeulang Bah Jahilun ku gerakan teunggeulan kedet. Waduh, setan sia. Bah Jahilun ngagoak nahan ka nyeri bari nyarekan kituna teh. Tapi tetela daya tahan nama lain lalawarakeunan. Da buktina ukur ngagoak. Manehna geus nyebrut deui narajang. Bah Jahilun ngadadak depong. Panonna molotot. Jiga anu teu ngiceup. Sarta sungutna gagawuran. Badis we maung lodaya kalaparan. Bari leungeunna duanana kareket. Sarta gerakan anak roronyam. Badis gerakan maung anu rek nekuk domba. Tumerapna kaki Bagira lain deui ngaranyugna. Agentak manehna mundur berserepet mesat bedogna. Waktu Bah Jahilun dina gerakan maung lodaya ngaronyang mangsa dina luncat. Kuki Bagira dipapag. Disabet ku bedog ramo-ramona. Domba! Bah Jahilun ngadadak ngoceak, bari mundur. Leungeuna kekerepengan, bari getihna ngucur. Tapi aneh bin ajaib kanca. Sakitu ramo-ramona meh sarapat teh. Sarita keneh oge ngadadak cageur deui, kungan ukur diletakan. Moal bisa aing mah deuleuh. Aing kudu meuruk ku sia mah Bagira. Rasakeun ye ayeuna uwasan aing anu pamungkas. Kitu na teh bari kabireungeuh panonna peureum. Sabot kitu breng teh manuk sit uncuing meni rabeng. Sarta disarada numatak pikakeungeun. Saot. Manuk uncuing nu hiji hiberna lepas sarta nyamber ka Kibagira sarta nyiricit disada. Kanca dangu Aki Surawani anu tieta tadi ngan saukur lalajo. Nenjokeun anu patelak antara muridna jeung Bah Sageni katut Bah Jahilun. Anaret kalebah Kibagira anu rek disambar ku manuk kajajaden. Kacida tuh riwasna. Tapi harita keneh oge sakilat nenggorkeun batu karikil. Besat. Capluk we kena pisan kana badan manuk uncuing anu rek nyamber Kibagira. Koleang. Eta manuk teh ngoleang. Tapi kacida anehna. Sabab cageur deui. Nusa terusna mumbul. Les, we leungit.
Bajahirun anu gagal dina panarajang ku jalan ngirimkeun gawe jailna. Reup deui peureum sarta tumrapna kaki Bagira anu harita rek narajang Bajahirun. Jadi ngadadak ngaguling anu saterusna jungkal jumpalik. Wah. Ki Bagira gogolok-gokan ngutahkeun getih lalambaran bari humarurung matak pikariwangeun. Kabireungeuh ku Bah Janur. Magantak Ki Bagira diburu sartangan geregedig we dipanggul dibawa ka saung padepokan. Kitu deui Ki Surawani ngagentak muru ka saung. Ki Bagira dirampaan badana sedeng panona anu geus ngelok ka jero teh. Mani nancep neutep seukeut kana beungeutna Ki Bagira. Tong hariwang Ki Janur. Sugan moal nepi ka matak ajal. Hanas eta Ki Bagira ayeuna sasat eleh jajaten. Bari menang musibah. Jamakna. Pongkoh itung-itung mayar anu kungsi dilampahkeun ku manehna bareto. Cek Aki Surawani bari nepak dada Ki Bagira anu tadi katempona jiga anu hanyu. Geus kitu mah gegerunganna Ki Bagira eureun. Nu kari utah ugerna we ngabijilkeun getih lalambaran. Ki Janur. Cih, kaulah pangalahkeun kararas caumas. Tuh, itu tuh, pipir saung belah kidul. Aki Surawani nuduhkeun lebah-lebahna tangkal cau emas. Atuh kajengkang we Bah Janur init muru kaluar. Teuila geus rong heap deui mawa kararas daun cau emas. Sok dibikeun ka Aki Surawani. Kentak we ku Aki Surawani digesek dina dampaleungeuna terus diawurkeun bari disusutan ku kararas daun cau emas. Keun. Ayeuna mah cina sare. Engke oge eling sorangan. Aki Surawani nyarita ka Bah Janur. Si Bagira geus modar. Hayu si Aki Surawani montong kalah kamajukeun babanyet deuleuk. Nu kitu mah lain pitandingan aing. Tapi si lain anu ku dewek rek disasaak di padaran teh. Bah Jahilun susumbar bari nulak cangkeng. Netelakeun yen manehna bieu cikeneh unggul jurit. Kanca dangu sadayana, Ari Asmarani anu tita di galungan jeung basa geni. Kacida pisan ragotna geus nepi ka 200 jurus. Tapi es tuning pilih bobot pilih tanding sarua kuatna. Lamun basa geni tokoh kolot. Salianti loba pengalamanana. Oge daya tahan luar biasa hebatna. Sababaraha kali kabeunangan ku teunggeulan-teunggeulan Asmarani si Cindewulung. Dina ripuhna ukur dadalig deugan. Komo dihanca ku pakarang seukeut mah. Ukur ngabelentrang teu cecel bocel. Diimbanganana ku Asmarani si Cindewulung. Ku kakesitan anu luar biasa jeung daya tahan anu kacida hebatna. Teunggeulan basa geni anu matak mateni. Oge sasat teu mampu ngarubuhkeun Asmarani anu memang geus hatam digembleng ku Aki Surawani. Trog. Basa geudi pasang kuda-kuda. Dua leungeunna nyodor ka hareup nu dimaksud supaya Asmarani si Cindewulung narajang. Tapi Asmarani oge lain budak pololeho. Dipancing kitu ku basa geudi teh henteu gana-gana narajang. Malah sabalikna ngaleos api-api rek ninggalkeun pakalangan. Nu dimaksud malar basa geni ayeuna nu narajang. Tetela akal Asmarani mancing maung di jero guha teh disanggut. Basa geni sakilat ngajorelat ngudag Asmarani anu geus ngaleos rada anggam. Waktu basa geni ngagabrug dinagerakan maung lodaya kalaparan rek nekuk peucang. Asmarani si Cindewulung anu memang geus caringcing. Sakilat ngagilak nyerong.
anu saterusna ngajaul ka belah kencang. Atuh plos. Gerakan nekuk pecang teh poos. Lebah dieu Asmarani ngarawu tanah ngebul. Sartangan sabur we diawurkeun kana panon bah sageni. Tumerapna puguh we. Lain deui hebatna. Basa geni nepi kapakupis dampaleungeuna. Bari gigi sik kana panon kenca katuhu. Setan, until anak sia. Wanita dengan licik sia. Bah sageni tetep gigi sik jeung dus dis. Nah, sageni. Anu weduk lihat kulit teh. Geni ari mata diawuran ku taneuh ngebul mah nya. Bet leungit budi ilang daya. Cing ada tak bebocos teh. Urang cokhel ku kami. Asmarani nyarita kitu teh. Sugan teh kan ukur ngabobodo. Tapi ngagentak ngudar pedangna. Tina cangkengna. Maksudna rek dicokhelkeun kana panon bahasa geni. Kalakuan Asmarani kitu teh. Kabireungeuh ku Aki Surawani. Sakilat pedang Asmarani nyengcang kena ku benturan batu. Ah, ulah dituluy keun Dewi, kalakuan kitu mah. Ngalah panon ku cara kitu mah, lain peta jalma adil. Tapi laku lampah jelema kejem, telenges. Aki Surawani ngawawadian Asmarani muridna. Tumerapna ka Asmarani si Cindewulung, lain deui ngaranjugna. Dumeh tadina rasa mokaha. Lain hayang puas telenges. Tadina pikeun ngahareuyan bahasa geni. Ngan kalepasan teuing. Teu make ijiran kamanusaan. Hatur nuhun Aki. Ceuk Asmarani bari mundur dua lengkah. Sarta pedangna geus dibeulitkeun deui kana cangkengna. Unaon deui kadi? Panon teh. Ngan kapaleumpeunan bae atuh. Cingan kareu, ku aka urang tiup. Puah. Puah. Panon bahasa geni ditiupan ku Bah Jahilun. Waduh. Walau. Bahasa geni ditiup teh kalah ka koceak dengek. Teu sirikna abrug-abrugan. Hogo, we. Keur anu teu nyaho mah. Moal teu heran. Padahal bareng jeung tiupan Bah Jahilun, bako sisigna teu dilan heula atu asup kana panon. Numatak tangtu we perihna teh lain lumayan. Waduh. Oh, naon teh kakak? Karasa perih kieu. Wa. Oh. Bah sageni teu kebat. Ah, nya kiadi. Aduh. Poho aka teh. Ieu sisig teu dilan heula. Duh, hampura kiadi. Sok ayeuna moal geura. Moal. Bah Jahilun bari miceun sisigna anu ngajendol tareresot tina bibirna. Alus teh Jahilun. Hitung-hitung dipeureuh wae nya. Asmarani kalah kanyeung seurikeun. Barang ada yang ucapan Asmarani kitu. Tumerapna ka Bah Jahilun lain deui amarahna. Ku kitu teh mah ngarasa diheureuyan diseuseurikeun. Urang ajar sia. Sugan hayang dipadaran ku aing sama. Bah Jahilun ngebudayal nafsuna. Montong wae ka poporongos atuh Jahilun. Kami mah moal ngalayanan Andika. Tapi kami mereka sempetan. Nyacageurkeun heula we tah. Sisa geni. Meh puguh. Kami teh teu dianggap licik ku Andika. Asmarani bari ngaleos ngajauhan. Setan sia. Geus kitu mah. Bah Jahilun malik deui ka bahasa geni. Terus panona ditiupan deui sarta diletakan. Badis we letah anjing ngeletakan budugna. Aduh kanca. Cak. Ya carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Muga
urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun Kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.